Salawat kajungjunan, iya teh kaunggulan, kasaban ka. Ngabuburit teh soku wiridan, soku Quran. Eh? Atuh ibu-ibu ngabuburit teh kuniat, tah ngaulaan nu jadi salaki. Niatan sing ikhlas ngaulaan nu jadi anak. Tuluy mang masakeun digayar erek masihan tuang leuleut kana saung bari urangna saung. Duh kalintang ageung ganyaranana beda jeung ngaulaan biasa beda ya. Ulah kieu cek ibu-ibu teh ayu batur boga ganyaran Quran bada asar teh ayu urang meuni pikpek capek kieu di dapur tong ngomong kitu da jelema mah kudu dahar. Yuh kacida gede ganyarana na. Urang teh bade nyuguh kanu ibadah ka Allah, bade nyuguh tu kacaroge, tu nyuguh kanu bade bobor saum ka anak. Urang mamasak bari gerenyem urang teh kitu salawat. Bari masak teh ngagerenyem we. Atawa wirid Quran dek kulhu kayaknya bulak balik kena teu diitung oge okay. Alusna mah malah saloba lobana teu kudu diitung diitung sateh ieu hiji anu urusan jeung hikmat kadua pangna sok diitung sateh ameh nyaho tingkatan urang ayeuna urang geus bisa wirid Quran sajuz panyaho tah ai sajuz mah teu isuk hayang ningkatkeun kumaha ningkatkeunana geus leuwih tina sajuz tapi lamun teu diitung mah teu nyaho hayang ningkatkeun teh dan nu tadi sakumaha teuing nu tadi jadi teu nyaho matak perlu diitung ya sok aya itungan-itungan teh hiji aya nu nyangkut hikmat seperti nabi tasbih tos salat 33 pan kitu teras muji ka Allah 33 teras takbir 33 nah make 33 pan kudu loba teh ieu mah urusanana jeung hikmat teh aya deui pangna kudu diitung teh ameh bisa ningkatkeun sabab moal mungkin bisa ningkatkeun mun teu nyaho nu tadi sakumaha batasanana ka hartos henteu ka hartos eh hartos henteu ieu atawa HS. Gitu. Kul tanapi ka magrib. Begitu dur magrib. Entong dia antos-antos magrib gadangkeun datang. Mun urang panjang umur pasti eta magrib datang. Pasti. Nu pasti mah teu perlu diantos-antos. Awas ya, nu pasti mah tu perlu diantos, antos. Ya, pasti ya datang, pasti magrib. Anu kudu dijagoan naon, anu kudu diantos, antos. Nah, eta pangampura ti Allah, ridho na Allah, ijabah ti Allah. Sakur doa urang dina jero saum teh, eta teh doa nu kacida diharepkeunana diijabahna ku Allah. Hayang naon atuh urang mangpang mumpung asup kana bulan Ramadan komo kabeneran urang keur loba kabingung keur loba kahayang itu dia pangihijing Ramadan buru-buru ku urang pake kesempatan kesempatan emas dina bulan Ramadan ieu iya.